Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Alhamdulillah kita bisa dapat berkumpul lagi di tahun baru tepat tanggal 1 sekarang di tahun 2023. Alhamdulillah juga Ustadz sudah datang, berhubung Pak Ketua sedang ke luar kota, ke Tasik ya. Jadi diwakili oleh saya, mudah-mudahan dalam pengawasan di tahun awal ini menjadi berkah buat kita semua. Amin ya robbal alamin. Di Bujang Enggalna waktu-waktu relek Abu Opat, mangga diakan Pak Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi Kedah bias ditalar. Alhamdulillah wa syukru ala nikmatillah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Para hadirin hadirat jamaah hilap di masjid Al-Ittihad. Alhamdulillah simburing tiasa kadia deui di Ramadan mun telepat banyak. Di Ramadan nembe deui kadia pas bade Ramadan deui. Ieu ge dipaksa ku panepoos. Ya saresna ahad kahiji teh abi rutin di Bina Karya sasihan. Sami jamaah binaan malah nembe dibentuk PJ. Ya, jamaah binaan di dinya. Aduh panepoos moal tiasa wayahna 2003 nya kumaha deui atuh. Insyaallah. Edisi anu bade didugikeun ieu sae nya. Judul yang tidak asing di telinga kita juga di telinga masyarakat Indonesia. Judul ini dan susunan ayat dan hadisnya saya kutip dalam kitab Riyadus Shalihin. Kantos ngadangu Bapak Ibu kitab Riyadus Shalihin? Aya nu gaduh bukuna? Wis gaduh. Itu buku favorit bapak saya. Pun bapak pun biang awal mengenal Islam cukup baik itu baca buku itu. Kengi ngagaleuh aya terjemahan tahun 78. Aya keneh Riyadus Shalihinnya. Itu bacaan begitu. Ya. Seratan saha aya nu terang nu nyeratna saha? Imam An-Nawawi. Ya, anu nyarahan hadis sahih Muslim. Aya nu terang hartos Riyadus Shalihin. Riyadus Shalihin bisa berarti taman surga, bisa berarti Riyadus Shalihin. Shalihin nama apal kan? Orang-orang soleh. Riyadnya bisa juga berarti olahraga atau senam. Ya. Yang maksudnya Imam Nawawi menyusun hadis-hadis ini dina kitab Riyadus Shalihin, tah anu ngaku soleh, nuru mau soleh, nah olahraga na orang-orang soleh mah kieu 1, 2, 3, 4, 5 terus dugi ka akhir. Jadi olahraga na orang soleh mah sanes kikieuan. Sanes kikieuan mah sasahagi tiasa. Ya. Boro-boro orang Persis begitu. Orang Nasrani ge tiasaeun kikieuan. Tiasaeun. Orang Hindu tiasa kikieuan. Sekotyam tiasa, jogging tiasa. Tapi olahraga nu ieu mah teu sadeanana tiasa. Hanya orang soleh yang bisa melakukan olahraga ini. Cing, nu apa judul nu kahiji naon?
Ini judul keempat ini. Judul nu kahiji di Riyadhus Shalihin aya nu apal? Buka we nagoga. Ikhlas. Ya, yang pertama itu ikhlas. Sok Riyadhus Shalihin teh olahraganya orang-orang soleh. Ya, anu soleh nu kahiji hidupnya harus ikhlas. Ari ikhlas teh sanes teu kenging diburuhan. Ari ikhlas teh bukan tidak boleh dikasih upah, bukan. Bukan tidak boleh dibekelan. Ulah dibekelan, ngarah ikhlas eta teu aya patalina. Ya, teu aya patalina. Ari ikhlas teh baik melakukan amal soleh atau meninggalkan amal salah, akadnya cuman satu. Akadna hoyong dipikarido ku Allah. Bade midamel kataatan, bade ningakeun kamaksiatan, akadna hiji, hoyong dipikarido ku Allah. Batur rek malas, rek henteu, tidak pernah peduli. Ya. Bade sedekah, bade zakat, bade naon weh amal soleh atau meninggalkan perbuatan dosa, akadna hiji, abi mah hoyong dipikanyaah ku Allah. Nah, mungkin Bapak Ibu, keikhlasan seseorang teruji bukan di saat melakukan kebaikan, bukan. Ibu melakukan kebaikan, bapak melakukan kebaikan, di saat melakukan kebaikan ikhlas, belum teruji. Keikhlasan mah bakal teruji bila bapak ibu melakukan kebaikan untuk banyak orang, ya. Tapi suatu ketika orang-orang tidak pernah membalas kebaikan bapak. Jika sodakoh, bapak ikhlas. Ikhlas di saat sodakoh, nyanya umumnya orang ikhlas. Sodakoh ikhlas mah di saat orang yang kita tolong tidak membalas kebaikan kita. Dan didinya apa? Di ikhlas. Ibu ngurus anak, ya ikhlas deh bu. Tah ngurus anak ikhlas mah lain keur ngurus lain. Ke di saat anak geus jalabrog. You know jebrog. Ya, di saat barudak geus jalabrog, geus maraju, geus jara di jelema, eueuh nu jadi jurig budak. Kabeh jara di jelema maju. Urang boga pangabutuh da geus kolot. Anteur mamah ka puskesmas asam urat jadi. Mamah ya anter parios darah, mah anter hararese budak. Sia maneh bade teu diurus ku indung mah modar maneh teh. Nah, kalau ibu ngomong begitu, keikhlasan ibu hancur, terkontaminasi. Dan nu ikhlas mah dia berbuat baik ikhlas. Di saat orang yang kita tolong tidak membalas kebaikan kita, dia tidak pernah peduli. Nah, da abi mah hoyong dipekerdo ku Allah. Ngabalas nuhun henteu, memang gua pikirin. Apalagi Bapak Ibu yang aktif di dunia sosial. Ya, yang sering melakukan baksos, melakukan kebaikan kemanusiaan. Tah keikhlasan Bapak Ibu bakal diuji di saat orang-orang yang tahu kebaikan kita boro-boro aya nu malas, eueuh nu nganuhunkeun acan, selamat berjuang gitu. Apalagi jadi perintis. Ya, misalkan di Ranca Ekek kita abi Ustaz perintis PC Ranca Ekek. Perintis Masjid Al-Ittihad, perintis ayeuna mah geus kolot pensiun jadi anggota biasa, tapi salam nu merhatikeun abi. Ya, teu aya nu nganuhunkeun, teu aya ken ae ibu. Ken bae. Kita harus sesuai dengan moto kita di doa iftitah. Inna sholati wa nusuki, teh lamun dipapai mah wa baksosi, wa zakati, wa saumi, wa ngajii, wa maca Qur'ani, terus dipapai lamun dipapai mah. Ngan ku Nabi langsung we diklimakeun wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin.
Hiji tah eta ge wah diajarna saumur hirup bu ikhlas. Ya. Ikhlas mah dasanes di dieu ikhlas mah. Di dieu mah arar ikhlas kabeh ge geus ngawarung, geus jadi sekretaris, geus jadi bendahara, tos jadi ketua PC, jadi pengurus banyak jasa batur harare-hare tadi didinya. Didinya. Ya. Apalagi kita pernah membangun sebuah jalan kurang dibangun da jalan ka masjid ieu teh awon ku abi we beresan jalan teh geus beres di aku ku RT RW ieu lamun teu ku abi mah tah di dinya apa diuji keikhlasan ceuk saha ku maneh ku aing atos bubuk we bata hiji tah cing bab nu kadua naon anu apal teu babna we hungkul taubat wis sambil ngawalar 200 tah. Nah, ini unik ya. Mengapa Imam Nawawi ngamuat bab nu kadua tobat? Beda jeung Imam Bukhari Muslim bab tobat teh wah dina bab ka 20 sabaraha. Ya. Imam Nawawi mah dimuat dina bab kadua. Ya. Apa maksud beliau kok tobat dipayunkeun? Nah, maksudna jalmi nu soleh lamun lares-lares hoyong soleh kan kudu tobat heula. Naon tobat teh arruju'u ilallahi wa rasulih. Tobat itu secara bahasa rujuk. Rujuk, terang rujuk. Kembali, ya. Jika suami istri terus carai balik deui kan disebut rujuk. Tak, ari tobat teh rujuk kembali ngan kembalinya ke jalan Allah dan Rasulnya. Mengapa Riyadus Shalihin bab nu kadua tobat nya atuh. Bapak Ibu, jalmi hoyong soleh, tapi alim balik ke jalan Allah dan Rasulna, solehna bade kumaha? Hoyong soleh, hoyong bidamel kasolehan, ingin melakukan olahraganya orang-orang soleh, tapi alim rujuk ilallahi wa rasuli. Hirupna alim dipandu ku Allah jeung Rasulna, solehna bade kumaha? Ya, orang yang ingin soleh mutlak, ya. Tidak bisa ditawar-tawar. Keputusan ini absolut wajib tobat itu. Kembali kepada Allah dan Rasulnya. Hayang soleh tapi hidupnya tidak mau dipandu oleh Allah dan Rasulnya. Oh tidak bisa. Moal tiasa. Ya, di baju kudu daek diatur ku Allah jeung Rasulna. Ya, dagang kudu daek diatur ku Allah jeung Rasulna. Kumaha dagang, kumaha diacu, kumaha ngaleueut, kumaha barang tuang, kumaha nikahkeun, kumaha wah dari A sampai Z. Hoyong soleh alim tobat moal tiasa. Soleh mah da kudu rujuh heula, uwi heula ka jalan Allah jeung Rasulna sok. Nu katilu sabar euy aya nu ngawaler ibu-ibu ye. 2 hiji, Pak, 2 hiji. Nah, sabar itu stressing sabar mah saya ya Imam Bukhari. Sabar itu al-kafu anil maharim, bertahan dari yang diharamkan Allah. Sabar itu lain sabalik tina gancang lain. Ya, sabar mah ya setiap ada peluang yang haram, bade tuangeun, bade leueuteun, bade ucapan, bade perbuatan, setiap aya peluang nu haram dan ia bisa sekali melakukannya, ditahan we, ta eta sabar. Ari kitu mah ngagoes limaan ya. Nu hiji gancang dina tanjakan teu sabar, mane lain teu sabar, kuat eta mah. Nu opat letoy. Sanes ka panepos sanes. Mana panepos? Ya. Jika naik naik dina tanjakan atau sasapedahan nu dua mah si eta mah sasapedahan teh teu sabar lain teu sabar bedas urang leuleus gitu ya. Terus anu barang tuang urang mah setengah jam teh aya keneh dari eta mah 10 menit geus mana mah daharan teh teu sabaran dan teu doraka nu gitu mah. Ari naik sepeda cepet eta doraka teu? Henteu. Ya, tah nu teu sabar mah
kalau sudah melakukan yang haram eta teu sabar. Urang contoh kieu. Bu, ibu bapak henteu haus. Keur mah teu haus, leueuteun seueur. Ya, cai herang wah sabaradus tah almasum. Yos lah iklan. Ya. Can aya sop buah tah samangkok badag. Can aya jus, berbagai macam jus dina kulkas. Ibu teu haus, leueuteun seueur sop buah, jus. Terus aya nu nawisan mensen. Apal mensen? Mensen teh arak atuh palah gitu. Aya nu nawisan mensen, ibu teu ngaleueut, moal ngaleueut, sabar abi mah tidak teruji nu gitu. Mengapa? Ibu tidak haus. Minuman yang halal banyak. Tah diuji sabar mah ibu haus tuh, aya we cai. Gitu maksudnya. Tah ieu mah ibu bapak haus meuni halab-hab kieu. Boro-boro jus jeung sop buah, eueuh cai herang-herang acan. Torojol aya nu mawa whisky. Aduh, diesan dijerukan ngan whisky. Aduh, ngeunah ieu. Badi leueut moal. Badi leueut. Haus, Bu. Teu aya leueuteun haus. Asli, Bu. Kade tong di dieu hungkul ya. Ya. Lamun baya haus, saeutik we ngahilangkeun haus, sudah. Ibu teu sabar. Nah, berbeda lamun ditahan haus ini bisa mengakibatkan kematian. Tidak ada minuman selain itu, mangga eta ge ngan saukur menghilangkan dahaga sedikit saja. Ngeunah geuningan, deui tah eta beda deui. Contoh tuangeun. Ibu bapak wareg bisa. Terus makanan banyak, ya liwat aya keneh, cam sop buntut, can rupa-rupa dahareun. Torojol aya nu bawa bistik babi. Raos. Asli raos. Bu, percaya teh babi raos, Bu? Matak diharamkeun ge raos, da teu ngeunah mah moal diharamkeun moal. Jika tai kotok teu kudu diharamkeun. Nu teu ngeunah mah teu diharamkeun. Tai kotok, tai muning teu kudu diharamkeun. Justru babi teh diharamkeun lantaran ngeunah. Abi gaduh punadi didamel di orang Cina. Saminggu sakali teh sok pesen nasi rames aya di Cibadak. Wah punadi teh, pangmeulikeun nasi rames gadinya. Sabungkusna teh awis lah 60.000. Bos mahal. Bae da ngeunah cenah tah ieu lidah babi. Ya. Terus dia ngomong begini, wah urang mah teu ngarti orang Islam ieu babi diharamkeun sakieu ngeunahna. Babi sakieu ngeunahna diharamkeun teu ngarti urang mah gitu. Bejaan gitu, justru matak diharamkeun ge ngeunah. Jiga selingkuh ngeunahna teh. Sok taroskeun nganu selingkuh. Ari teu ngeunah mah da moal diharamkeun. Jika bobogohan jeung pamajikan biasa, Pak. Biasa, sok bapak makan di kafe malam-malam, remang-remang jeung pamajikan biasa. Coba Arif jeung mantan mangareneng dinu caang wae buburi nyayan. Otak diharamkeun ngeunah sanes pangalaman. Teraskeun, bapak ibu wareg. Ya, banyak makanan aya nu nawisan bistik babi ku bapak ibu teu dituang, belum teruji. Tah teruji mah lapar, eueuh dahareun. Ya, boro-boro liwat timal, eueuh remeh-remeh acan. Ya, torojo aduh bistik babi, memang aya sanguan ngan deungeunna bistik babi. Aduh, lapar. Tah ku ibu teu dituang tanu kitu. Sami sareng kieu, ibu di dompet uang ngajuta. Tabungan henteu hiji, ya, tabungan seueur. Can di bumi, wah beunghar. Ya, terus aya nu nyuap ibu, nu nyuap 1 juta, 2 juta, ibu kuatnya nya atuh kuat. Loba duit.
Ieu mah ibu teu boga duit, bororoah tabungan dina dompet ge teu saperak-perak acan. Hutang we ka ditu ka dieu. Aya ngagoler duit 1 juta teuing nu saha ieu eueuh sasaha dicanak moal. Tuh cabi ge dicanak. Ya. Urang teu boga tabungan. Dina dompet teu aya, butuh duit. Aya ngagoler duit 1 juta ieu. Ya. Ngagoler duit 1 juta eueuh sasaha dicanak moal. Ayeuna mah. Contoh lagi, kata-kata ibu baik, kata-kata ibu sopan, tidak kasar, tidak jelek, baik. Di kondisi seperti ini, nya. Ya. Tah, sabar mah kata-kata diuji di saat seperti ini. Ibu tos sasapu, di bumi teh tos sasapu, tos ngepel, tos gegero. Apa itu gegero? Bordak ini mau apalin terang gegero teh? Tuh teh apalin gegero. Gegero teh ngawasu wadah. Itu gegero namanya. Tos gegero, tos ngelap, tos bararesih. Nembe reureuh torojol incu mawa kue. Blok di tengah imah. Bade kumaha? Kalau ibu senyum saya acungkan jempol. Kalau ibu senyum, cucu nenek. Kunaon atuh bae hati-hati. Kalau ibu bisa begitu saya acungkan jempolnya 2. Rata-rata Arisia. Teu kuat. Moal ka incu mah ka budak punya. Moal ka incu mah ka budak. Komo ka budak batur mah. Ibu di bumi komo nuju ngaos, sabar tidak teruji, sabar nuju ngaos. Ke sabar mah tos dagang, tos naik mobil, tos naik motor. Komo mobil tos ngenging nyervis, tos kenging moles. Iya, tukang beca teka rem jeduk we. Dugi kadekok teh. Kumari kumaha? Bari kumaha, Pak? Nah, aduh sia teh. Aduh teu kuat, Pak. Tah sabar bari. Nu disebut sabar teh al-kafu anil maharim, bertahan dari peluang melakukan yang haram, mau minuman, mau makanan, mau perbuatan, mau ucapan, ada peluang dan bisa melakukan, ditahan. Ya. Nah, iya, aya nu unik di nu bab haramnya. Saur Nabi sallallahu alaihi wasallam, setiap ada peluang yang haram, terutama uang, makanan, atau keuntungan yang sangat besar, setiap ada peluang yang haram di hadapan kita, terus ku urang ditinggalkeun we alim, jaminannya ku Allah digentos kuno langkung sae. Itu hadis. Setiap hamba ya yang menghadapi urusan yang haram apa saja, terus dijauhan ya, pasti ku Allah digentosan kuno langkung sae. Nah, contohnya ini banyak, Bu. Ya. Nu enggal nembe kamari. Ya, ada seorang ibu, Ustad nuhun, ieu mah tahadus bini mah we masihan tiung 2 kanggo istri Ustad. Torojo amplop di. Aduh. Ibu aya naon itu jug masihan we itu unggal ngaji ka dieu ca teh. Sad tahadus bini mah putrana Akmal ayeuna jadi direktur. Usiana teh acan 30 tahun tos direktur naon. Ya. Sanes santri sanes, Bu. SD-na SD umum, lain SD biasangan anjeunna resep ngaos. Ya. Ku abi sok didoakeun kieu mal sing soleh. Ternyata SMA wae nuju kelas SMA kelas 2 tos tiasa ngimaman, tos tiasa ngahotiban SMA. Lantaran gitu resep ngaos. Awal nama ngahiji sareng pemuda hijrah. Ngan seiring waktu anjeunna hoyong ningkat ilmu ngaos jeung ieu ngaos. Saya tak ayeuna teh kuliahna di STT Telkom, keluar S1 didamel di PT GIT. PT GIT ya. Itu berkecimpung di dunia aplikasi. Ya, saya baru tahu ngadamel aplikasi itu ratusan juta Pak modal. Bahkan miliaran.
Nah, yang paling menggoda itu ketika kami Ustaz ada proyek membuat aplikasi judi online. Dan itu kalau jadi aplikasinya yang bagus dibayar 3 miliar. Gila tidak? Ya. Orang-orang yang berkecimpung di dunia aplikasi mah gampang sekali buat aplikasi. 3 miliar Ustaz. Ya. Nah, anjeun nanti padahal sanes lulusan pesantren, sanes ustad, ngan di PT GIT ini geus dipercaya geus lah. Kamu lah lamun aya masalah nu ieu teh haram halal, saya tanya ke kamu. Ya, ulah. Ini mah jang judi online. Terus aplikasi naon teh anu pinjol tah pinjaman online yang riba itu sami itu. Buat aplikasi gitu mahal. Terus aplikasi yang germoh nu pesan wanita pelacur lewat aplikasi ini aya. Dan itu juga mahal. Ditinggalkan ulah jangan tergiur. Ya. Seiring waktu PT GIT ini maju. Malah ayeuna bade muka cabang di Hong Kong, di Jepang, sarang di mana? Asalnya di Bandung hungkul. Ya, muka teras maju. Ya. Abi gitu kapun adi sok eta mah usaha iklan kade ya peluang nu haram kade. Najan untungna gede tong kabita. Lamun kabita berarti kamu tidak sabar. Ya. Nah, lebat we kana bab nu kaopat, jujur. Nah, Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah, saya ambil judul ini karena ada yang unik. Di bab jujur ini Imam Nawawi memuat hadis yang unik yang saya jujur saja baru tahu hadis ini setelah ngahanca kapungkur macaan tapi tidak jadi perhatian. Nah, nu unik ya. Kalau jujur kieu. Ari ieu teh cai teh amis henteu? Henteu teu amis. Nu bener ya urang yang ngadahar obat mung make cai amis Ya, keur mah aya gula darah tinggi. Henteu amis sok we raosan. Diraosan misalkan. Nya teu amis, jujur anjeun, gampil. Jujur nu kitu mah cetek kan. Bu, eta kupat tahu meuni satamru kitu. Cing raosan, raos sabaraha Bu eta? 7.000. Manya 7.000. Meuli tuh di ditu di pengkolan. Cing meuli, mang sabaraha 7.000 Si ibu jujur, gampang jujur gitu. Ya, gampang. Tangke aya jujur anu urang hak, rek jujur teh hak hese. Tah, nu unik dina bab jujur, kieu. Ini Bapak Ibu bisa sampaikan kepada putra-putri Ibu, cucu Ibu, tetangga Ibu, saha wae Ibu. Lamun aya jalmi jujur dina hatena hayang soleh, abi hayang soleh, ku Allah bakal ditepangkeun jeung nu soleh. Apa ini bukan kabar gembira adik? Sebab lamun jalmi dina hatena teu jujur hayang soleh dipapatahan ku saha ge anger we barokokok. Sok hayang soleh relatif sederhana. Si jing jujur we dina hate, bener kamu ingin soleh? Bener kamu ingin jadi hamba Allah yang taat? Kamu bener ingin jadi ahlu sunnah wal jamaah yang sejati? Lamun jujur dina hatena ingin seperti itu, ku Allah digampangkeun bakal gitu. Nu teu jujur moal tiasa. Nu jujur mah digampang. Saha wae oge. Ya. Jangankan dari keluarga kaum muslimin. Orang yang lahir dari ibu bapak yang ateis saja, bila ia jujur ingin jadi orang benar, Allah akan temukan ia dengan kebenaran yang sejati. Kalau di zaman Nabi contohnya Umar bin Khattab. Umar bin Khattab lahir dari keluarga jahiliyah. Lingkungan jahiliyah, besar di lingkungan jahiliyah. Ngan Umar mah gitu. Ya, jujur, lamun eta salah, bener, hade, goreng, saha. Ya. Makanya ketika pertama kali Umar membaca Quran, itu anu sok ditepikeun ku Muhammad, cek batur syair ieu mah lain syair ieu mah. Syair mah ieu mah lain syair cek Umar. Syair mah tidak akan begini. Syair mah ada timbangannya, ieu mah teu aya. Cing abi hayang panggih sanajeung Muhammad mana? Pendak lebat Islam ya.
Jadi orang yang jujur ingin benar, suatu ketika Allah akan temukan dia dengan kejujuran, dengan kebenaran. Tapi nu embung, nu teu jujur, poek we. Saha contohna Abu Jahal, Abu Lahab. Abu Jahal, Abu Lahab makan apal Nabi teh ti budak keneh atuh. Apal Nabi Muhammad teh ti modal tina calana keneh, Nabi Muhammad kasarna. Kan ti alit keneh. Kronologis jadi nabi, kronologis jadi rasul, menerima wahyu, nepikeun wahyu, metakeun wahyu, kaperhatikeun da mung bener, mung we. Di papatahan, di benyer beaskeun oge. Ya. Mun bahasa guru saya, jang nu lolong mah nu caang ge jadi poe. Ya. Jang nu lolong makan caang ge poe. Nah, contohnya Nabi SAW setelah diperintah oleh Allah, andir asyirotakal akrobin, beri peringatan keluarga terdekatmu. Nah, ku Nabi kan diulem. Saderek-saderekna emang bibi di keluarga bapak, di keluarga ibu diulem ngumpul di sekitar Masjidil Haram. Setelah ngumpul semuanya, ya Nabi Muhammad pun ngomong begini, mu urang mah palawargi sadayana sadudulur, percaya teu mun abi nyarios kieu. Tuh, di tukangan gunung itu ada sepasukan kuda yang akan datang ke sini. Cing, lamun abi nyarios kitu, percaya teu aranjeun sadayana? Semua sepakat percaya Muhammad. Kalau kamu mengatakan di sana ada pasukan kuda yang akan datang kemari, saya percaya. Nah, cek Nabi teh, mengapa percaya? Sebab anjeun mah tara pernah bohong. Eta teh cek wargi-wargi termasuk Abu Lahab, Abu Jahal. Bener percaya? Bener. Bener kaula tara bohong? Bener Muhammad. Tah mun kitu, kaula teh Rasulullah. Kaula teh utusan Allah, diutus pikeun marane nerangkeun nu bener akidah kieu, tauhid kieu. Kan nu pangheulana berontak siapa? Abu Lahab. Muhammad, untuk inikah kamu mengumpulkan kami semua? Kek hel maneh mah cuah sia ngaleos. Kitu tah. Ya, teu jujur hayang bener kitu akibat. Sami harin saderek urang, tatangga urang. Lamun bener hayang nyunah, daku Allah bakal ditepangkeun jeung sunah nu bener. Bener hayang solehna, sing jujur dina hate hayang soleh, ku Allah bakal disoleh. Da abi mah yakin hadir. Ya. Lamun aya jalmi abi hayang soleh, tapi nahanya meuneu hese bohong hayang soleh. Nu tara ka masjid, nu tara salat, nu tara ngameu cai wudu acan, ya. Nempikeun ka usia 50, komo 60, abi mah yakin jelema eta embung, hayang benerna embung, teu jujur. Lamun disebut hayang bener teh embung. Tidak jujur. Sok ayeuna urang baca heula ayat Qur'an. Ayat Qur'an yang dimuat oleh Imam Nawawi ayat 3. Ya, ayat tentang jujur banyak sebetulnya. Belasan mungkin puluhan yang dimuat 3. Anu kahiji surat At-Taubah 118. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shodiqin. Hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah, ya. Dan wa kunu ma'as shodiqin, hendaklah kalian bersama orang-orang yang benar, yang jujur. Nah, maksud Imam Nawawi, awal orang ingin jujur benar kudu gaul jeung jalmi-jalmi nu jujur. Anu tara jujur oge ari gaul jeung nu jujur mah insyaallah kacandakeun henteu sakedap ketos lami. Tapi nu jujur ngumpul ngariungna jeung tukang ngawadul sasa. Sok we saha? Bener anjeun hayong soleh, gaul we jeung nu soleh, jeung nu jujur bakal kacana. Ya. Jadi ayat ini dimuat kepentingannya awal ingin jujur mah gaulna jeung nu jujur.
nu jujur hayang bener, nu jujur dina ucapan, nu jujur dina tingkah laku, nu jujur dina sagala hal. Ya. Jujur ca abg bukan sekedar eta teh barang ieu teh ti dituna 8.000, wios lah ku abi diical 10.000. Nu kitu relatif gampil. Ya, relatif gampil. Tah jujur bakal diuji nu kieu, Bu. Urang nyenak contoh heula nya. Wios contohna orang contoh pahitnya. Misalkan ada seorang suami ibu meninggal. Ini istrinya. Tidak punya anak. Atau punya anak, hanya anaknya sudah meninggal terlebih dahulu. Hanya si mati, suami ibu punya saudara nih berdua. Laki-laki, perempuan. Ya. Orang tua sudah tidak ada. Berarti ahli warisna teh istri, saudara laki-laki, saudara perempuan. Harta suami ibu aya 8 miliar. Dari aya 8.000 mah mau dipakai contoh gua bikin. Iya, duitnya masalahnya gede 8 miliar. Ibu dapat berapa? Berapa, Bu? 1/6 kurangi 100. 1/3 kurangi 100. 1/3 1/6 mah jatah ibu. Ima jatah istri. Saparapat. Karena tidak ada anak. Kalau ada anak, 1/8. Karena anaknya tidak ada, berarti saparapat. Sabarata saparapat tinu 8 miliar? 2 miliar. Lumayan kan punya? Lumayan. Sesana sabaraha? 6 miliar. Kasahakeun tah? Ka saudara si mati. Kalau ibu yang jadi istri si mati yang 6 miliar bade dipasikeun moal ka sadarek ibu. Ka sadarek. Pasikeun? Pasikeun da eueuh duitna oge. Mungkin terjadi begitu, bukan mungkin, sudah banyak terjadi teu karuateun. Lamun duitna aya 8.000, ibu menang 2.000, sesana 6.000, cetek bikeun we 6.000. 80.000, ibu dapat 20.000, sesana 60.000, cetek. 800.000, ibu 200.000, sesanya 600, cetek. 8 juta, gampil kene. 80 juta, ibu berarti kenging 20, 60 kan itu kuat mah. Mungkin kuat kene. 800 juta. Nah, komo 8 miliar. Teu karuateun, asli ibu teu karuateun. Jamaah yang sudah terbina pun engap. Mau mengemukakan harta sesungguhnya milik si mati teh berat. Karena dia tahu ini bakal terambil oleh orang lain dengan jumlah yang besar. Siap tuh, Bu? Kade nu teu gaduh putra. Ya. Kalau ibu punya suami dan suami ibu kaya raya terus teu gaduh putra, pasti ketika ia meninggal, ibu mah hanya 1/4, sisanya saudara suami ibu. Kalau ada orang tuanya. Tah, ibu mau jujur tidak mengembalikan ieu warisan anu putra mama, putra bapak atau nu sadere ka ipar berat. Sanggup tuh. Panangin kenging ngumpul-ngumpul, eta teh tos dibagi 2, eta oge tos dibagi 2 da aya harta usaha bersama, masih aya sesa 8 miliar. Tadi uji teh dugi kadinya. Tak ca abi mah ulah beunghar teuing ripuh. Cacan tanah, komo tanahna aya 20 kapling. So, ibu kenging 1/8 sabaraha tah? 1/4 tina 20 kapling. 5 kapling, panangin sakaplingna 20 tumbak, sesana 15 kapling 20 tumbak. Bari dipasikeun. Sok bae dipasikeun. Eungap. Tah, Rano Karno lamun maot Rano Karno kan tidak punya anak. Istrinya hanya 1/4. Ya, sisanya yang 3/4 saudara-saudaranya.
Kalau tidak ada kepada keponakannya, paman. Kira-kira istrinya bakal masihkeun moal. Tah eta ujian dina harta. Ujian dalam kejujuran dina dakwah sami. Abi lamun ceramah di payuneun Bapak Ibu jamaah yang terbina, wah bebeletukan Pak, teu aneh. Coba lamun jamaahna heterogen. Abi lamun ku Bapak ditaruh tentang Ustaz ari hukum kunut subuh kumaha, gampil ngajawab di payuneun Bapak. Coba jamaahna jamaah heterogen. Ada jamaah kita banyaknya jamaah luar ditaruh tentang kunut subuh. Hak eta teh Bu. Hak. Ya, saran dari saya, kalau ada ustadz dari kita tabligh akbar, masyarakatnya heterogen, jangan bertanya yang begitu karunya. Karunya, dijawab sageplakna itu bukan dakwah yang sesungguhnya. Kena sitah resep ya. Sebab lamun gitu nggak jawab, Wahabi, tau saya gitu, tong dionang deh. Ya, biarkan ustadz kita yang seperti itu. Biar viral dulu batur teh resep heula geus resep mah gampil di kumaha-kumaha. Sok anu kadua wasodikin wasodikot, ayat ini dimuat maksudna nu jujur bade pameget bade istri sami berat diujina sami. Di saat jujur pahalana oge sami. Bapak dagang jujur sakitu pahalana, ibu dagang jujur sami pahalana. Terus ayat nukatilu falau sodakullah lakana khairolahum, tetapi jikalau mereka benar-benar imannya terhadap Allah, niscaya yang demikian itu lebih baik bagi mereka. Kalau tidak salah, ayat ini kaitan dengan orang Bani Israel yang hidup di zaman Nabi. Ya, mereka menunggu-nunggu kedatangan Nabi Muhammad. Setelah datang, ya, dan mereka mengakui, iya benar Muhammad yang ditunggu-tunggu. Ngan hanyakal bahwa syariat nu teu sapagodos jeung marehanana ditolak teu iman. Ya, cek Nabi teh lamun iman mah pahalana 2 kali lipat. Contohna Heraklius, kayak aya Heraklius mah dikasih contoh. Ya. Seueur orang-orang Bani Israel yang mengakui kenabian Nabi Muhammad, tapi karena terikat pekerjaan, terikat bisnisnya, ditolak. Yuk, lamun iman mah lebih baik. Pahalana 2 kali lipat. Nah, sekarang hadis-hadis yang menerangkan tentang jujur, 1, 2, 3, 4, 5, genep. Yang pertama, ini hadis paling viral. Ya, ulama mana saja kalau membahas masalah jujur, pasti hadis ini dimuat. Tentang fadilah jujur. Hadisnya muttafaq alaih dari Abdullah, dia berkata qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaikum bisidqi. Bukan begini, bukan usduku, bukan begitu, tapi pakai isim fi'il namanya teh. Alaikum teh gambar nama jar majrur ala jeung antum, jadi alaikum. Ya. Tapi ieu teh dina kaidah bahasa Arab alaikum teh sanes jar majrur tapi isim fi'il. Isim fi'il teh sanes isim bermakna fi'il sanes. Isim fi'il teh sebuah kata, katanya itu bukan isim, bukan huruf, bukan fi'il, bukan. Sebuah kata tapi maknanya kata kerja. Di urang ge aya ngan teu aya kaidahna. Di kita ada. Contoh. Cing, teh, eta teh kata benda, kata kerja. Kata benda, kata kerja. Bukan kata benda, bukan kata kerja. Mun kata kerja, kata dasarnya apa? Bukan kata sifat, bukan kata sambung. Tapi orang sudah paham. Maksudnya naon? Jempe. Dina bahasa Arab mah, soh teh jempe, tong ngomong wae. Ya. Jika kamu ning kia naon kia teh? Mengkolnya. Oh, beda tukang munding apa? Kia mengkol teh. Ya. Ari kia teh fi'il isim huruf.
sanes fiil, sanes isim, sanes huruf, tapi eta teh isim fiil. Kata yang maknanya kata kerja. Ya, tajiga alaikum. Alaikum teh maknana kamu mesti jujur. Tos eta mah modal, jujur dalam segala hal. Jujur hayang benar, jujur hayang soleh, jujur lamun modal memang 10.000, sebutkan 10.000. Jujur lamun ieu teh second. Jujur lamun motor ieu teh nunggak pajak 2 tahun, jujur dalam segala hal. Jujur ke bayar hutang teh sabulan. Jujur nyicil teh rek 500.000 saminggu, sok dalam segala hal. Alaikum bisidqi. Mengapa? Fa inna sidqo yahdi ilal birri. Karena kejujuran akan membawa kepada kebaikan. Baik urusan akhirat, dalam urusan dunia saja, dalam ilmu sekuler wae, Pak. Kejujuran mah manfaatnya luar biasa. Aya dongeng asli nih. Abi gaduh rarencangan di Mataholang. Seorang pengusaha percetakan. Ketika mulai merintis usaha percetakan, bapana nyarios kieu, "Jang, modal ti bapak mah lain duit, lain toko, lain tanah. Bapak mah pesen we ka hidup, sing jujur jadi pedagang." Ya. Apalagi kalau kamu dengan non muslim tah jeung orang-orang Cina. Satu kali kamu bohong sudah di blacklist oleh mereka. Mereka tidak akan mau kerja sama lagi. Tapi lamun jujur, maneh jujur, sok. Ya. Peluang pintu rezekinya bakal terbuka luas. Ya, lamun ngaku rek jujur ngirim rek 1.000 rim. Ya, rek dibayar cash, mun cicil. Janjina setahun urusan duit kade. Jangan main-main dengan mereka. Nah, beliau jalankan dengan baik kejujuran itu. Seiring waktu pernah amruk usahana CF. Ya, dugi ka usaha teh ngeteng deui, lalengkah halu deui. Nah, anjeunna ngadongeng ka abi. Terus abi teh ka Jakarta we lah. Sugan di Jakarta mah itu pas ka Jakarta tepang ya. Jeung si bos Cina deui, panggil. "Ji, ka mana wae sana?" "Bos geuningan aya di dieu." "Nya urang keur ieu." "Kumaha sana usahana?" "Ah, bos ruksak." "Ruksak kumaha?" Perlu naon?" "Mana teh alus usaha teh, perlu naon?" Da eueuh modal, tong bicara modal. Sok nyetak Quran deui, nyetak buku deui. Tuh tingali kertas, rek bawa 10.000 rim bawa. Kumaha duitna? Engke gampil. Dugi ka gitu. Akhirnya tarik lagi 10.000 rim, nyetak Quran lagi. Wah, nyetak Quran, ngebum lagi usahana. Keuntungannya ayeuna mah pake usaha udang paname. Maledak usaha kudamena. Terus usaha nanti nu air liur teh walet, meledak usahana. Wah, maju luar biasa. Tina jujur. Terus jamaah bi orang Tanjung Sari sami tukang angkut barang ya. Lantaran jujur jeung dudungan orang Cina ku Cina geus lah tah 2 pabrik ieu cepeng ku anjeun dalam waktu relatif singkat begitu. Bohong sekali dengan mereka, komo dalam urusan uang sudah di blacklist. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Bapak Ibu tahu toko Mas Berkah? Nah, itu kan keluarganya Pak Ustadz Haji Abdurrahman. Ya, putra-putra bibi itu keluarga besar. Ya. Itu lamun kurang modal, orang Cina itu bisa memberikan pinjaman unlimited rek nginjem sabara dibere. Nah, marane mah jalujur. Gitu. Ya, api apal teh ti rencangan aya Haji Isa. Ya, keur kurang modal, perlu sabara. Ya, sabara. 30 miliar, 500 miliar dipasihan. Ali, naon sababna bunganya besar sekali mereka. Tapi mereka percaya lantaran taraculas, jujur. Ya. Sok, kamu mesti jujur wartosan putra orang, rek jadi polisi, rek jadi TNI, rek jadi tukang meri, rek jadi menteri. Ya. Sok, rek jadi paraji, rek saha. Jujur akan membawa kepada kebaikan dan kebaikan akan membimbing kamu ke surga. Tentu saja. Ya.
Aya nu diajar teu jujur, loba ari. Punten Pak, di urang aya banyak orang Islam nu apa ieu teh bener, tapi cek manehana eta Wahabi mau ngadengi. Geus teu jujur. Apa bener Wahabi. Ada lagi orang ya mau mendengarkan ceramah hanya dari golongan-golongan tertentu. Entong gimana? Ieu mah Ustad Abi eta mah lain Ustad Abi. Padahal satungtung bener yang bagus, mengapa kita tidak dengar? Ya. Bapak dari YouTube ya, dari YouTube Ustad itu mau basicnya mana saja, kalau ceramahnya bagus, isinya nasihat, menerangkan syarah hadis, tafsir Quran, mengapa kita tidak terima? Ya. Ngan lamun orang apal, ini orang tidak objektif menerangkan belang tadi mah alim. Ya. Yang anu katingali tidak tegas. Saya mah salut kene orang najan misalkan teu sapagoros jeung urang tapi tegas, tapi mah resep kene begitu. Teu sapagoros tapi tegas, saya salut yang begitu. Ya. Daripada nu plin-plan begitu. Habek we, ya. Sok sebaliknya. Belum. Kadituna seorang yang senantiasa berlaku jujur dan memelihara kejujuran, selalu memilih jujur, benar we apapun resikonya, maka ditakdirkan dia meninggal, dia akan dicatat di sisi Allah sebagai orang yang jujur. Sebaliknya, wa iyyakum wal kadhiba. Nu tadi alaikum bisidqi dina bahasa Arab namina igro teh anjuran yang kuat. Lamun iyyakum ieu teh tahdir namina. Kade maneh sanes la takdzib sanes, tapi iyyakum wa kadiba, kade maneh jeung bohong kade. Ya. Mengapa? Karena bohong akan membawa kepada kedurhakaan, dan kedurhakaan akhirnya akan menggiring seseorang ke neraka. Boro-boro urusan akhirat, dina urusan dunia wae bohong mah. Ya, bohong. Ya. Dan bohong itu dosa yang paling pertama disebut oleh Quran dalam mushaf Quran. Ya, dosa nupang payuna disebut ku Quran kan? Bohong cing ayat nu mana? Dina mushaf Quran, dosa yang pertama disebut oleh Quran itu bohong. Al-Baqarah ayat nu mana? Tanu ieu. Wa minan nasi mayyaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa mahum bimu'minin, ya bohong teh ya. Di antara manusia ada yang berkata, saya beriman kepada Allah dan hari akhir, padahal mereka tidak beriman. Kan awal kemunafikan teh di dinya. Kan ditu kan bab munafik. Jadi orang jatuh dalam kemunafikan, jatuh dalam kekafiran, apa modalnya? Bohong. Kalau orang sudah berbohong, dosa apa yang tidak bisa dilakukan? Kemusyrikan apa yang tidak bisa dilakukan? Abu Jahal, mengapa dia kufur? Dah bohong, menerima kebenaran nami teh jujur. Dinu dagang hancur, dinu bisnis hancur, berkeluarga sok bapak cobian enggak bohong. Ya, coba aneh sok ngabohong we. Panah balik teh penting wae meeting, padahal bobogohan heula. Panah duit teh sakieu nya kan tadi dipakai balanja, padahal dipakai padahal sok cobian. Ya, dan yang paling menyakitkan itu dibohongan oleh orang yang kita cintai. Ibunya, orang yang kita cintai berbohong ke orang, sakitnya tuh di sini. Kan tos abi kapunggur nuju sekolah di Pajagalan, dibohongan ku rencangan saya sukai bohong Allah dugi ka ayeuna eta. Lukanya dalam sekali. So kabayang ibu dibohongan ku caroge atau bapak dibohongan ku istri bapak. Wah. Menyakitkan komo bohong ka Allah. Geus apa eta teh bener aya teh kitu dibohong. Bagaimana Allah tidak murka? Dalam hal apapun ya bohong itu enggak boleh. Ya. Dan orang yang senantiasa memilih bohong ya
Geletuk maut di sisi Allah dia akan dicatat sebagai pembohong. Nah, di dalam Islam, bohong itu boleh hanya dalam 3 hal. Nuka hiji, ayo terang teh nuka hiji. Untuk mengislahkan orang yang bertengkar. Si A jeung si B teh keur musuhan we tarapatanya. Nah, boleh orang-orang berbohong kepada 2 orang ini tujuannya agar orang ini jadi islah kembali, akur deui, damai deui. Contoh, misalkan contoh imanya. Nanti bentuk bohongnya sok lah di reka-reka. Ngan silent, orang ini usahakan jangan tahu. Beberapa orang ngobrol, ya sudah diskusi, kayak ngobrol ka dieu kieu, ngobrol ka dieu. Nah, sebagian orang datang ke sini, ya anjeun masih kene musuhan, nya lah orang sebelah nyeri hati. Ulah musuhan wae. Si itu teh sabenerna mah bager. Ya. Dina sujud ge sok ngadoakeun maneh. Sitah maju, sitah barudak, sitah sarole. Maknya nya sok ngadoakeun. Ya, tah tinggali malah tah ngirim sebelah ka beuki maneh tah sebelahna. Padahal menang meuli urang gitu sebelah. Anu bener-bener nya islah ke ku abi diislahkeun. Tah tarajoli ka dieu, ya. Ini pasia kene nya ulah pasia wae. Si itu teh bager. Sok ngadoakeun. Ya. Malah budak anjeun mun dompang teh sok dibere jajan ku ieu teh. Sing bager lah akur anu bener-bener nya akurkeun. Boleh begitu? Boleh. Sok nuker parasea, ada beberapa orang diskusi tambah embel-embel bohong supaya jalmi ieu teh akur. Ya, nu kadua berbohong untuk keharmonisan suami istri. Misalkan seorang istri sudah melahirkan 5 kali, geus rada ngadedon ya, merasa tidak cantik lagi, ya, ka bapana teh, Pak, abi tos teu begang deui nya, abi gendut, ayeuna mah cek bapana teh henteu, mamah masih keneh geulis, mamah bohai keneh, padahal mah gendut. Tah ulah tog moting dirinya bapak. Henteu, mama sudah cantik, mama sudah cantik. Jujur teuing bahaya, Beb. Bahaya. Jujur dalam bab hal itu, waduh, ya bahayana ke karena urusan kasur. Moal semangat. Sembunyikan yang begitu. Ya. Punten, di saat suami puntennya, di saat berhubungan tidak puas terus istri teh apa bapak teu puas mah, bapak puas. Jaga keharmonisan. Ulah teu puas kumaha teh aing rek neangan di luar tak ulah gitu. Ya, begitu juga istrinya. Boleh ya bohong untuk menjaga keharmonisan. Satu lagi, tentara di medan perang untuk memotivasi teman-temannya, komo panglima perang, memotivasi bala tentaranya ya agar dia kuat, mentalnya kuat. Padahal musuh jumlahnya lebih besar, senjatanya lebih lengkap. Ngan dikiekeun tenang, musuh urang mah saeutik, senjatana saeutik, urang mah loba tenang. Padahal mah loba. Coba lamun jujur. Wah, urangan 500, musuh 3.000, senjata lengkap dikitukeun sok dijujurkeun kumaha? Ah, meureun teh baralik. Jatuhkan mental lawan, semangatkan. Nah, sami sareng kieu saur abi mah teh sawios, Pak. Bapak seorang pelatih badminton. Ya, nah ada murid bapak nu jago ya badminton. Tak ayeuna teh nuju kejuaraan antar desa, lebet semifinal. Tah lawan teh ti Platda, budak ieu teu apaleun, tenang. Itu mah juara RT, mana mah juara desa. Padahal itu juara Platda misalnya. Ti Platda, tenang. Etoy situ mah maneh menang. Boleh kuatkeun. Coba lu mikirkeun, wah itu ti Platda oh dilatih lagi ku mantan pelatih Topik Hidayat urang mah atuh harin. Ya, kuatkeun mentalnya enggak apa-apa. Perahngin. Ya. Dina pucal tenang ya. Itu pelatnas mah geus pensiun, urang mah keur latihan, tenang sok. Ya, tidak apa-apa. Nah, yang keempat ini tidak ada hadisnya tapi di hadis yang umum. Boleh berbohong di saat darurat. Darurat itu kaitannya dengan nyawa seseorang. Ya kajian tenan di Cihamplas aya nu maling handphone, Pak. Maling handphone
lebat ka gang pelesiran, wah nyumput di bumi jamaah urang nyumput ka jamaah itu. Pak ulah diwartoskeun nya, ulah diwartoskeun. Sebab lamun diwartosan seueur nu milarian ditenggelan, wah geus rangsak sieuna teh. Nah ka bumi abi teh usah. Torojo jalmi, Pak ningali bangsat ka dieu lumpat. Tuh aya abi mah tadi jadi teu aya saah lores, teu aya padahal aya nyumput. Sebab usah lamun diwartosan pasti disiksa. Ya, didinya mah lamun disiksa daerah gang bongkaran disiksa pasti we payah bangsa. Ah karunya. Ya. Salametkeun akhirna ngan tong maling deui. Keur mamana teh begang di itu. Ya, ngan dikapolisikeun. Ya, anjeunna ge handphone butut tidak rusuh. Rek nyanak nu sae ngadon butut gitu. Jika aya jalmi nyanak bedog. Mana si bapak tadi kadek sakurang, padahal nyumput ibu mimpi mana? Ku ibu di wartosan tuh paling itu dikadek doraka ibu. Teu aya kadi. Suga nama lompat kadi itu, padahal mah aya. Lamun di bejaan dikadek, wah urang ge da moal poho kajadian eta. Sok salajengna kana hadis berikutnya keterangan mah macalah, tak keterangan tambahan eta mah ti simkuring. Dina Riyadhus Shalihin aslina mah teu aya. Nu salajengna ti Abu Muhammad yaitu Al Hasan bin Ali bin Abu Thalib. Saya menghafal sabda Nabi Shallallahu alaihi wasallam. Di antara yang dihafal ini, da mayuribuka ila ma la yuribuka. Tinggalkan apa yang meragukan hatimu. Berpindah kerjakan apa yang tidak hatimu ragukan. Nu meragukan tinggalkan. Ya. Beralih kepada pekerjaan, makanan, apa saja yang tidak meragukan. Mengapa? Karena sikap benar, jujur itu akan menenteramkan. Sedangkan dusta itu meragukan. So, Bapak sebatkeun kieu we. Duh, ku abi lamun disebutkeun barang ieu teh ti dituna 8.000 ya. Paling luhur dijual 15.000. Ah, leutik batina. Ya, tapi dah jujur memang sakitu. Tapi lamun disebutkan ti dituna 15.000, dijual 20.000 kan jadi lebih gede ya. So ku bapak jual, ti dituna 15.000, itu beli da moal genah moal. Ti dituna 8.000, ku bapak 15.000, wios 20.000 lah abi mah. Ongkos anu dan lain sebagainya dibeli, malah 25 ge dibeli, tapi da ngongkorongok, moal nyaman moal. Ya, mau nyaman. Ya, sami ya tukang uprak-oprek oge. Bapak tukang servis komputer padahal itu komputer teh teu jalan kan. Eta coplok kungkul dadetkeun. Ya kaditu mah tak ieu ya anu digentos ieu tak ieu IC digentos padahal eta mah IC arurut gentos tak ieu 250.000-eun padahal mah ngan anu coplok kitu keun. Bisa begitu? Bisa ngan bakal ngongkorongok. Coba lamun kieu Pak ieu mah teu nanaon tak ieu copot. Tuh abi dikiekeun di hurung tak aya nanaon sarae keneh komponen. Pas sabareun mangalah bade sabarage. Eta mah menenteramkan. Ya, bakal menenteramkan. Pekerjaan sama ya. Seperti bekerja di bank, bagaimanapun meragukan. Ya, tapi kalau suami ibu sudah bekerja di bank, apalagi 1-2 tahun lagi menjelang pensiun tos we lah nikmati ngan saranti abi mah sing seueur sedekah. Tapi lamun anu bade didamel mending di bank gitunya gajinya 7 juta mending keneh usaha ieu mah 10 juta mending usaha biasa. Ya. Bu ulah kabita kuno haram najan leutik mending kuno halal tapi gede. Daripada nyicil meuli sapeda mending cash meuli mobil gitu hareueun. Mending cash. Ya, meuli sepeda nyicil mending meuli Fortuner cash. Ya Bu nya. Nya kitu Bu atuh mending. Nah, beda dengan yang baru mulai mending didamel ulah tapi lamun didamel ieu teh tos tinggalkeun. Ya. Sok sing yakin tiap ada peluang yang haram bahkan yang meragukan ragu tinggalkeun milih nu aman nyaman bakal genah hirup teh.
Genah. Sok Pak, kita hidup bisa makan, bisa menyekolahkan, teu gaduh hutang, gaduh bumi, geus genah. Abi gaduh raka 2 Pak. Tapi beda pisan. Kapungkur mah rayuna usahana lah. Gaduh rukona ge maju. Omsetnya ruko icalan kelontongan sadinten masuk uang 5 juta. Diking saja, diking tidak paling 2 juta, 3 juta. Iya mah kelontongan sadinten 5 juta pemasukan. Gila tidak? Belum gaduh showroom motor jeung ieu, can gaduh kontrakan. Ya. Ngan kitu hidupnya glamor. Dan modal besar itu pinjem dari bank 1,5 miliar. Ambruk ayeuna baku pandemi juntai. Nangkarak bengkang. Kalau disita itu habis, ruko semuanya habis. Ya, habis. Nah, ayeuna teh bunga nate di istilahna teh naonnya? Di bunga nate naon istilahna teh. Pokoknya mah ditutup, ayeuna mah bayar pokok we enak. Saya nggak mau bayar bunga. Saya akan bayar hutang itu, tapi tidak akan dengan bunga. Biasa gitu, bro. Biasa ngotot. Ya, lamun bapak sudah kabelit hutang hubang terus, hutang teu bisa nyicil tapi bunga entong bayar. Nggak apa-apa. Jeung lamun urang pi orang nana tangan ulah kersa, tapi hutang tetap bayar. Walaupun ke bank bayar, ngan bayar pokoknya saja. Jangan takut, jangan. Sebab bener orang Pak, iya takkan tiba-tiba dijabal we bumi uwi. Ulah bayar. Sabisana. Bisa mayar 1 juta sebulan bayar. 500.000 dan bayar. Pokoknya kita niat bayar. Sebab teu boga niat bayar anger doraka. Tah ari raka abi nu hiji deui mah bumi butut, usaha henteu. Tapi teu gaduh kapiat bisa dahar. Nikmat geus, nikmat tuh. Itu mah imah gede tapi hutangnya 1,5 miliar teu bisa katutup. Sudah nikmati. Teu boga hutang kan? Imah najan butut-butut ge nu sorangan, sanes cicilan, dahar ulin bisa, ngaji bisa, sudah. Itu geus nikmat luar biasa. Sudah jangan banyak mengeluh. Tuh ayeuna tinggal adi anjeun jeung dia. Tadi gitu. Nu hiji raka, dua lagi raka gitu. Nu ieu juntai gitu. Ya, dan saran dari saya Bapak Ibu entong cobi-cobi lah. Ya, rambut kabang apalagi dengan jumlah sekian miliar untuk membuka usaha. Anu atos buru-buru beresan. Beresan. Ya. Sok salajengna. Tah, ieu mah tentang kisah Heraklius. Kata Abu Sufyan dalam hadisnya yang panjang menguraikan cerita Heraklius. Heraklius bertanya apa yang diperintahkan olehnya teh ulah Nabi Muhammad kieu tulah hadis panjangna kieu. Heraklius adalah uskup tertinggi di zamannya, raja Romawi kedua. Dia penginjil yang taat. Nah, dia mendengar kenabian Muhammad, mendengar. Ya, nah penasaran, betulkah ini Muhammad yang dijanjikan dalam Injil? Cing aya teu di Romawi aya orang Arab teu pangneangankeun diubak we harin. Penak Abu Sufyan. Abu Sufyan belum masuk Islam ini. Masih orang jahiliyah, masih kafir Quraisy. Dicanda ku tentara ka raja Herakliuskeun. Bener maneh orang Arab? Betul. Orang Mekah leres. Orang Quraisy muhun. Wauh atuh jeung Muhammad lain wauh deui aya patali getih. Cing, ya kaula rek nanyakeun ada 11 pertanyaan. Di Sahih Bukhari ada 11. Saya akan mengajukan 11 pertanyaan, jawab sing jujur. Bohong dipencit sia maneh. Cek Abu Sufyan dina hatena sudah masuk Islam dia ngomong begini tuh. Kalau saya bisa berbohong rek bohong. Tapi bakal kapangi sana. Jujur. Ditaros hiji, 2, 3 ada 11. Dan setiap pertanyaan dijawab, jawabannya cocok dengan yang ada dalam Injil. Saur Heraklius, geus ieu Muhammad ya. Ya, tos ya Muhammad ya. Tapi anjeunna ge penasaran. Beliau pun membuat surat, dikirim ke uskup lainnya, temannya yang berada di negara lain. Isi suratnya, kamu mendengar tidak Muhammad sudah ada? Nya sana cek babaturanna.
Bener tuh, kira-kira itu Muhammad yang dijanjikan Tuhan kita. Geus bener eta Muhammad. Tos Heraklius tos muncul ramah di lauk, geus lah. Saya akan beriman. Nah, hanya sebelumnya dia kumpulkan dulu para menteri, anggota TBR ke parlemen, diundang, ditutup rapat-rapat gedung parlemen. Setelah ditutup rapat-rapat, Heraklius berorasi orang mah. Nah, orasinya kieu. Hei para bawahanku, ingin tidak Romawi terus kaya dan jaya? Semua sepakat menjawab, tentu Tuan Raja, kita ingin selamanya jaya dan kaya raya. Benar cek Heraklius? Betul Tuan Raja. Kalau kita ingin terus jaya dan kaya raya, akui Muhammad sebagai Rasulullah. Cek uskup, uskup tertinggi di zamannya. Bohor ya di sana. Hadis tos Kitabul Badil Wahyi, Kitabul Iman nomor haji hadis hiji 2 3 lah eta didinya. Nah, ngan Heraklius ngomong begitu, ceos. Di parlemen ceos teh naon atunya? Sanes ceos kacang nih. Ribut. Wah, ribut. Akhirnya diredam geus. Moal geus lah teu kudu lah. Nah, beres we cerita Heraklius. Heraklius korbankan imannya demi rakyatnya. Nah, salah satu jawabannya ini, cing nu diparintahkeun ku Muhammad teh naon? Sembahlah Allah, jangan menyekutukan, tinggalkan apa yang dikatakan oleh nenek moyang kamu semua tinggalkan. Ia juga menyuruh kita sholat, menyuruh kita jujur, menahan diri dari yang haram dan silaturahmi. Terus hadis berikutnya, nah ini yang tadi saya sampaikan. Dari Abu Sabit, dia pernah ikut perang Badar. Ya, bahwa Nabi SAW bersabda, siapa yang memohon kepada Allah dengan jujur, man sa'alallaha ta'ala syahadata bisidkin, jujur nyungkeun ka Allah hoyong maut syahid. Ya Allah, abi hoyong maut syahid. Maka Allah akan menunaikan orang itu ke tingkat orang-orang yang mati syahid, walaupun ia mati di atas tempat tidurnya. Sami sareng kieu. Bapak Ibu jujur ingin sesoleh orang itu, maka pahala kita akan sama seperti orang itu, walaupun kesolehan kita tidak sampai. Sami gitu. Bapak Ibu hoyong teh abi hafid Quran, geus diajar teu hafid, tapi pahala hafid mah didapat. Saya ingin sesoleh Ustadz Anu, ingin sesoleh Ustadzah Anu, tapi apa daya saya tidak sesoleh orang itu, tapi sudah berusaha, pahala makanya. Ya, sami jeung jalmi anu siapa yang jujur, ya jujur dina hatena hoyong maut syahid, cek Nabi, dia akan mati syahid walaupun mati di atas kasurnya. Saha contohna ya? Khalid bin Walid. Dia perang selalu di garda terdepan, dia selalu tertusuk, terkena anak panah, tapi eta cager we. Tertusuk anak panah cabut cager. Kebedog, ku pedang cager. Bobo maut. Cek Nabi mati syahid. Tinggal jujur bener hayang mati syahid. Sami urang bener hayang soleh, disolehkeun ku urang. Walaupun solehnya tidak sesuai harapan, pahala mah sesuai harapan. Bapak Ibu teu acan haji, tapi jujur dina hate hayang haji, menang pahala haji. Kan orang apa hadis nu umum kieu Pak? Ya, saha nu niat sae dina hatena ingin melakukan sesuatu kan sudah poin 1. Nah, ini diantara. Jujur hoyong haji, menang pahala haji. Walaupun tidak pernah berangkat haji. Ya. Tapi versi simkuring mah beda, Bu. Bisa begini, lamun orang husnudon ka Allah, Allah akan memberangkatkan kita haji, bakal angkat. Ya. Anu husnudon ki abi mah yakin ti mana we ongkos. Tapi lamun kieu duit ti mana? Salaki tukang kindeu. Begitu. Rek duit ti mana? Tanu kitu mah pesimis mau angkat. Di mana boga duit ge moal indit. Tapi nu kieu mah abi mah yakin abi bakal angkat. Abi hoyong angkat, bakal angkat. Kan Ibu, angkat haji umroh cantang tuh dari gaji suami Ibu. Bisa ti mantu,
Coba ibu punya anak perempuan salakina, anak sultan, kan teu mustahil. Ibu bapak mertua tahun payun urang haji yuk. Kumaha daftarna ulah haji reguler ku urang haji puroda. Puroda mah daftar ayeuna tahun ayeuna. Ngan 250 juta. Paling mirah sampai 400 juta. Awis teh Bu? Abis teh boga duit urang. Jang Rapi Ahmad mah eta mah channel bae atuh. Tah hadis nu panjang mah mangga baca eta mah tentang gonimah. Nabi perang kenging gonimah, ada beberapa orang nyumputkeun cek Nabi uihkeun jujur kumpulkeun dulu. Belum kami bagikan. Kanu terakhir. Dari Hakim bin Hizam, Nabi pernah bersabda, 2 orang yang melakukan jual beli boleh melakukan khiyar. Khiyar teh memilih untuk melangsungkan jual beli atau membatalkan. Milihan gelas. Mang sabaraha gelas ieu? 30.000. Oh, mahal. 20.000 ah. Teu tiasa lah. 30.000. 25 ah moal tiasa ah, teu cios kan boleh. Si pedagang tidak boleh begini. Ibu tos nyabak kedah dipeser, tidak boleh begitu. Tidak boleh. Ya. Tapi kalau kita merusak, pegang, kita teledor, jatuh pepeus, wayahna kedah digentosan. Sesuai dengan harga. Ya. Nah, kadituna jika keduanya jujur, ya, menampakkan cacat dagangannya, maka keduanya akan diberkahi dalam jual belinya. Tapi bila ia sembunyikan cacatnya, sembunyikan harga sebenarnya, sama ya, berdusta, ya, dia sembunyikan berdusta, maka akan dimusnahkan jual belinya. Ah, nu kumaha ge bohong mah. Cobaan ibu, dagang bohong moal genah moal. Bohong dina timbangan, bohong dina takaran, bohong dina meteran, bohong dina harga. Ya, lamun kieu mah, Bu eta sabaraha? 30.000. Bu tidurna sabaraha? Ah, rahasia. Boleh eta. Tapi lamun kieu mah, demi Allah ti dituna ge 28.000, abi mah minta 1.000. Padahal dituna 15.000. Ya. Jika ya Pak, sweater nu hargana 100.000, terang ibu modalna sabaraha? Paling 25.000. Jadi itu nage 50.000, waduh Pak. Ya, kita punya jamaah orang persatuan di anu rajut teh mah. Sekejati, Binong Jati. Ya. Satah toko butik eta tuh hargana sabaraha? 800.000, 700. Ti abina sabaraha? Eta paling 100.000. Beratus-ratus kali lipat. Ya, tapi mereka kan tidak berbang, pokoknya mah harga sakitu, mau beli, tidak mau ya tidak apa-apa. Lalu mereka merahasiakan harga aslinya teu naon itu. Makanya ketika toko sudah setengah tahun diskon 50%, masih kena 200% keuntungan. 100 sampai 200%. Terus sakitu selamat jujur. Ya, jadi jujur sanes. Oh eta koneng, eta nu kitu mah gampil. Tadi jujur dalam warisan, jujur dalam ucapan, jujur dalam sikap. Najan orang teresep ka Ustad eta, tapi bener mah bener. Orang resep ka Ustad eta, salah mah salah. Ya. Dan jujur tadi nu unik mah eta, jujur hoyong soleh bakal disolehkeun. Unik. Sok abi ka barudak sok ieu. Ya, gampang, nanaon ge gampang, tinggal jujur hayang teh kitu. Hayang teh bener, lamun hayang bener, jujur bener, bakal. Lamun embung bener hese, di papatahan ku sange embung. Tos sakitu royal ieu sajam setengah, aduh. Sajam setengah. Sakitu nu tiasa kapihatur, hapunten bilih aya kakirangan kalepatan. Aku qouli hadza wa astagfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.